Kami dari kelompok 5 ingin menceritakan film pendek yang berjudul Mengejar Cinta Kabayan. Perkenalkan, nama saya Alin Kamalana Huraya sebagai Ambu. Perkenalkan, nama saya Ribi Andrita Rosyana sebagai Abah. Perkenalkan, saya Destan Aditya memperkenalkan Sikabayan. Perkenalkan, nama saya Rizky Bayatullah sebagai Bapak Sikabayan. Perkenalkan, nama saya Akmal Japar, berperan sebagai Bupati. Perkenalkan, nama saya Putri Dugastuti, saya berperan sebagai istri Bupati. Perkenalkan, nama saya Pajini Widiati sebagai Nyi Iteng. Arek ngontos Namun, nyanyi hasil AA era alamat ya atuh gawat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hari itu terus di mana? Terus ngaji atuh abah, hari abah kumaha. Ya atuh ngantri ambu ngaji nage dalam itu sorangan. Da abah ja ambu mah teu ngarti-ngarti. Terus gitu Pak Kolote. Terus dia ada ke dapur. Aduh, kumahanya mesti boga duit. Di tujuan mual ku abahna bingung kumahar lah, kumaha aing teh citing gangsnya terima mualnya ku abahna bingung mahanya ku abah di tujuan mual da kumaha geusnya pisan kasih itengna ku batur komo tuh kalender aing pusing. Nanti mati sepenuhnya. Mohonnya Pak, kumaha atuh Pak? 2 tahun jadi bahasan anak. Nya Pak, terus kumaha atuh jalan keluarna? Bapak kawin deh. Sing bener atuh Pak. Abah, ambu, iteng teh boga kabogo iteng teh bade ka bumi, bade ngalamar iteng. Nah, kabogo teh. Kang Kabayan. Oh, si Kang Kabayan eta. Nya Abah. Kabayan gawe naon? Gawe ay Kang Kabayan gawe ngalatutut. Terus kita mah gawe naon pagajulan, da abang mah nyaki ke mana teh. Jeung jama beunghar. Deuk Abah mah da Ayo tuh kayak mana? Tang bener ieu teh Pak serius. bener tuh ajaran deui. Nyantos tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, juragan aya angin naon ka dieu. Tapi tadi ngalamat itu Nyantos bisa urang heula ku ambu si itengna. Iteng ieu. Aya juragan erek ngalamar iteng. Itu apa? Nah, gitu teh daripada jeung si kabayan teh mending juragan. Ambu kumaha tulungan. Ambu mah kumaha si ambu bae ieu ge yang masa depan si iteng. Jeung juragan bae, juragan mah beunghar. Satu Abah. itu kena yang uang kota. Hayu Iteng.
bah, ayo antar bah. Tekan di. Antar ngalamar si Iteng. Iraha. Ayeuna. Coba abah ke kamu heula. Lagi bah, enggak. Geus ayo atuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sareng saya. Sarang kabayan. Sok dalik. Pada naruh dekanya Iteng. Neng itu na eueuh, keur keluar kota. Oh, nyantos satu. Kemana buru-buru ting? Baik-baik. Jalan-jalan baru. Dah, Pak, itu juga si Iteng. Nyi Iteng eta mah euy. Tanya. Nyaho. Iteng. Kang Kabayan, eta kabogo urang. Saha teh Iteng. Ini salaki urang Kang Kabayan. Naon salaki? Nya, Ya, lah salaki na. tuh urang geus nikah minggu kamari. Ah, nyawa ah. Bayan. Apuranya jeragan. Nyangka kan Iteng teh. Mahal Iteng. Harus berusaha pengalaman dewekna. Salah kieu. Iteng. Depresi ya. Nah, yuk. Pak Imad ya sana sepi ya. Mohon ya Pak, mohon. Kakak Bumi, kamar Iteng. Saha kabogo teh? Kang Kabayan, Oh, si Kang Bayan ka. Terus emang naon gawe pagajulan teh? Da, mane mah? da Abah mah. Assalamualaikum. Salam. Aduh, juragan. Gimana sih? Kasih Allah. Nggak mending jeung percaya kan? Nah, yuk.